Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam. Sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala parantos berfirman, tegesna fil hadisil qudsi dina hadis qudsi wal kalamil unsi sareng kalam anu menyenangkan hati. Saur Allah dina hadis qudsi, la ilaha illallah. Ari kalimah la ilaha illallah kalami eta teh firman kaula. Wa ana sareng ari kaula saur Allah, huwa adalah Allah. Man qalaha maka saha jalma anu ngucapkeun kana kalimat la ilaha illallah dakhala hisni, maka eta si jalma bakal asup kana benteng kaula. Bikasril ha'i macana kudu dikasrohkeun huruf hakna. Wa man dakhala hisni sareng saha jalma anu masuk kana benteng kaula saur Allah, amina maka bakal aman, bakal salamet min iqabi dina siksaan kaula. Parantos ngaluarkeun kana eta hadis saha? Asy-Syairajiyu, Imam Syairaji an Aliyin di Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Wa fi nuskhatin li hadzal kitabi sareng ari dina naskah anu sanes ieu kitab teh versina aya nu rada benten saalit dina hadis anu ieu. Dina cetakan atana naskah anu sanes mah hadis eta teh kalimahna sapertos kieu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sareng parantos ngadawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah. Ari kalimat la ilaha illallah hisni eta benteng kaula. Wa man dakhala hisni sareng saha jalma anu masuk kana benteng kaula, amina min adabillahi maka bakal salamet, bakal aman tina siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Versi anu bieu terdapat oge dina kitab Ihya Ulumuddin juz kahiji halaman 167. Sareng terdapat oge dina kitab Jami'us Shaghir juz kahiji halaman 147. Hadisna diriwayatkeun ti Ibnu Asakir ti Sayyidina Ali. Alhamdulillah kalayan taufik ti Allah Subhanahu wa Ta'ala, urang mah sering maoskeun la ilaha illallah dina waktu keur salat, dina at-tahiyat ya geuninganan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan kalimat la ilaha illallah anu ku urang diucapkeun di dalam salat sing bener-bener diucapkeunana bari ikhlas sareng ridho di pangeranan ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga urang bener-bener tiasa masuk kana bentengna Allah Subhanahu wa Ta'ala sareng aman tina siksaan Allah anu maha gagah perkasa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Berkenaan dengan hadis ieu, Syekh Nawawi rahimahullahu ta'ala mengetengahkan cerita atau lebih kisah tentang taubatna seorang penyembah patung nu akhirna ieu penyembah patung teh maut dalam keadaan husnul khotimah. Wa an Abdul Wahid bin Zaidin sareng ieu kisah teh katampi ti Syekh Abdul Wahid bin Zaid annahu qala bahwasanya nyana
Syekh Abdul Wahid bin Zaid kantos nyarioskeun, kuntu fi markabin, suatu ketika kaula pernah naik kendaraan, tegesna kendaraan laut, mungkin bisa perahu atau kapal laut. Sawaktu Syekh Wahid naik kendaraan laut teh, fatarahatna rihu ala jaziratin, maka tiba-tiba angin menghempaskeun eta kendaraan laut anu ditumpahkan ku Syekh Wahid jeung rombonganna teh, sehingga ieu kapal laut teh terdampar di sebuah pulau. Begitu terdampar di sebuah pulau, fakharajna ilal jazirati, maka keluarlah eta penumpang kapal teh nyalametkeun diri masing-masing menuju ke sebuah pulau. Begitu Syekh Wahid sareng penumpang-penumpang anu sanesna nyampe ke sebuah pulau, faro'aina syakhson, kemudian Syekh Wahid sareng penumpang anu sanesna ningali seseorang ya'budu sonaman anu keur nyembah patung. Fakulna, kemudian Syekh Wahid sareng penumpang anu sanesna nyarios lahu ka eta jelema anu keur nyembah patung teh, ta'budu hadas sonama, wahai tuan, nah anjeun teh keur nyembah berhala ieu, nah anjeun teh keur nyembah patung ieu, wa fina may yasna'u mislahu, padahal ari tibang nyieun patung kos kitu bae mah atuh di antara kaula ge aya nu bisa nyieun kitu mah, piraku sih patung nu bisa dijieun ku jelema disembah. Begitu ieu jalma nu keur nyembah patung teh mendengar cariosan Syekh Wahid sareng nu sanesna, faqala, kemudian nyarios ieu jalma, antum man ta'buduna, ari anjeun saha atuh nu disembah ku aranjeun lamun lain patung mah. Fakulna, kemudian Syekh Wahid sareng rombongan menjawab pertarosan eta jalmi anu nyembah patung teh, na'budu ilahan fis samai, kaula mah atuh nyembah Tuhan anu memiliki aras di langit, wa fil ardi batsyuhu, sareng kaula menyembah Tuhan anu memiliki kekuasaan di bumi ieu, sehingga tidak ada satupun makhluk yang bisa mengalahkan kekuasaan Allah. Wa fil bahri sabiluhu, sareng kaula menyembah Tuhan anu memiliki jalan-jalan di laut. Maksudna Allah lah yang berkuasa di lautan ieu, sehingga laut anu sakitu luasna tunduk karena perintah Allah Subhanahu wa taala dan berjalan sesuai dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Mendengar penjelasan seperti itu di Syekh Wahid dan kawan-kawan, kemudian ieu jelema nu nyembah patung teh qala nyarios, man a'lamakum bihi, saha anu tos ngajarkeun araranjeun seperti kitu, hebat amat araranjeun kok bisa ngejelaskeun tentang kekuasaan Tuhan anu sakitu hebatna. Kulna, kemudian Syekh Wahid dan kawan-kawan menjawab, arsala ilaina rasulan, anu ngajarkeun ka abdi sadayana tentang adanya Tuhan anu maha berkuasa. Kumargi Allah parantos ngutus ka abdi sadaya seorang rasul, nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, kemudian nyarios eta jalmi nu nyembah patung teh, ma fa'ala bir rasuli, ari Tuhan anjeun teh parantos berbuat naon ka eta rasul. Kulna, kemudian Syekh Wahid sareng kawan-kawan nyarios, qabadahul malaku ilaihi, Allah parantos marentahkeun ka satu malaikat untuk mengambil eta utusan kembali deui ka Allah, dalam arti muncek urang nama eta utusan teh parantos dicandak deui ruhna ku malaikat
atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Tos wafat eta utusan teh. Qala kemudian nyarios eta penyembah patung teh, fahal turika indakum min alamatin, atuh lamun kitu mah naon anu ditinggalkeun ku eta utusan pikeun araranjeun sebagai bukti bahwa pernah aya utusan. Kulna teras dijawab ku Syekh Wahid, naam sumuhun. Rasul abdi parantos ninggalkeun satu buah bukti, Kitabul Maliki nyaeta Kitabul Malik, tegasna Al-Qur'anul Karim. Qala kemudian penyembah patung tiana rosdei, hal indakum minhu syai'un, naha araranjeun gaduh sesuatu tina eta Al-Qur'an. Muncek urang mah coba bacakeun anjeun apal henteu kana salah satu eusi tina Al-Qur'an eta teh. Fasyara'na naqra'u alaihi surat ar-Rahman. Kemudian Syekh Wahid sareng kawan-kawan membacakan surat Ar-Rahman di payuneun eta penyembah patung. Ketika ieu penyembah patung teh mendengar bacaan surat Ar-Rahman anu dilantunkeun ku Syekh Wahid sareng kawan-kawan, fama zala yabki, maka eta penyembah patung teh teu eureun-eureun ceuri nangis hatta khatamtu, sampai Syekh Wahid menyelesaikan surat Ar-Rahman. Masya Allah, isin amat urang ku penyembah patung ieu. Lamun selama hidup urang can pernah bisa merenungi makna anu terkandung di setiap ayat-ayat anu aya dina surat Ar-Rahman. Urang mah kadang-kadang mun maca oge mun maca tarapati hayang menggali maknana. Naon sih nu dibaca ku urang ieu teh? Nu matak teu daekeun tembus kana hate teh. Sebab anu dibaca ku urang teu ngarti. Arek di mana bisa menghayatiina coba? Ya Allah, ya Rabbi. Tapi leuheung keneh, daek keneh maca oge. Ieu anu parah mah geus embung maca surat Ar-Rahman teh. Saking kedul ari ngaku Islam tapi maca Al-Qur'an kedul, isin amat urang. Nu matak wayahna ulah kararedul maca Al-Qur'an teh. Isin engke urang ketika menjawab pertanyaan munkar nakir, ma imamuka. Isin urang ngarek ngajawab lagi da ku sabab urang macana getar. Nah, setelah selesai ieu orang penyembah patung teh mendengar lantunan surat Ar-Rahman, summa qala kemudian nyarios ieu penyembah patung teh, ma yanbaghi ayyu saya sahibu hadal kalam. Tidaklah pantas, tidak selayakna didurhakai zat pemilik firman ieu, nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Ternyata Allah Subhanahu wa taala telah memberikan begitu banyak kenikmatan ke seluruh makhlukna, sehingga Allah terus-terusan mengulang firman-Na, fabi ayyi ala'i rabbikuma maka nikmat Tuhan anjeun anu mana anu rek dibohongkeun ku anjeun? Mana coba hayu nikmat Allah nu mana anu bisa ku urang dipungkiri? Hanya orang-orang anu sombonglah anu melupakan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan urang sing ulah termasuk jalma-jalma anu melupakan nikmat Allah. Ia penyembah patung tiasa saking ku tertarikna dengan surat Ar-Rahman, sehingga ia penyembah patung tia meminta kepada Syekh Wahid untuk menjelaskan tentang Islam. Summa aradna alaihi al-Islam. Kemudian Syekh Wahid sareng kawan-kawan memperkenalkan agama Islam, menjelaskan agama Islam seluas-luasna ka eta penyembah patung. Setelah mendengar penjelasan panjang lebar tentang Islam, fa aslama, maka langsung penyembah berhala dia memeluk Islam.
Setelah penyembah patung ieu masuk Islam, wa hamalnahu ma'ana fis safinati. Kemudian Syekh Wahid sareng kawan-kawana membawa ieu penyembah patung teh babarengan naik kapal untuk menuju ke tempat tujuanana masing-masing. Saterasna berangkatlah Syekh Wahid sareng rombonganana naik kapal menuju ke tempatna masing-masing. Falamma junnal lailu, maka sawaktos malam parantos tiba, wasallainal isya'a, kemudian Syekh Wahid sareng nusanesna ngalaksanakeun salat Isya. Akhadna madaji'ana linnaumi, beres ngalaksanakeun salat Isya, kemudian Syekh Wahid sareng nusanesna menuju ke tempat tidur masing-masing. Rek ngaistirahatkeun awak, rek sarare heula. Ketika ieu mualaf teh ningali Syekh Wahid sareng nusanesna menuju ke tempat tidur rek sarare, faqala, kemudian nyarios eta penyembah patung teh alana ka Syekh Wahid sareng ka nusanesna, hadzal ilahul ladzi dallaltumuni alaihi yanam. Wahai Syekh Wahid, ari Tuhan anu parantos dituduhkeun ku aranjeun bukti-buktina ka kaula naha sok sare. Atuh pan mualaf ieu can apaleun marukana Allah sok sare kos urang kieu meureun. Kulna, kemudian eta pertarosan teh dijawab ku Syekh Wahid, bal huwa hayyun qayyumul la yanam. Ari Allah mah dialah anu maha hidup sareng maha berdiri sendiri. Maksudna teu butuh ka selain makhluk sareng teu pernah sare saeutik-eutik acan. Qala, kemudian nyarios ieu mualaf teh, bi'sal abidu antum. Oh, atuh lamun kitu mah pangjorek-jorekna hamba Allah teh araranjeun. Naon sebabna? Antum tanamuna, ari araranjeun mah sarare we tengah peuting teh sapeting jeput, teu daek wiridan tengah peuting, teu daek salat tahajud tengah peuting. Wa maulakum la yanam, padahal Tuhan anjeun pan teu pernah tidur. Sing izin atuh ku Allah piraku eta waktu ti peuting rek dipake sare bae. Udang sakedeung mah atuh ulah sare wae salat tahajud heula. Ya hebat amat ieu mualaf pamatahanana nya. Jadi era ieu ku mualaf ya. Mualaf berpikiranna sampai kadinya, tapi orang teu pernah berpikir sampai kadinya. Datang waktu peuting pake sare kabeh teu hayang wiridan tengah peuting teh. Teu hayang we tahajud tengah peuting teh. Nu mata kudu ngahaturkeun nuhun ye ka mualafnya anu tos ngingetan urang. Ulah sampai urang termasuk bi'sal abidu, pangjorek-jorekna hamba kusabab teu daek nyaring tengah peuting bari eling ka Allah Subhanahu wa taala. Falamma wasalnal barra, maka sawaktu Syekh Wahid sareng rombonganana sampai ka daratan, wa aradnal insirafa, sareng ieu Syekh Wahid teh bakal berpisah, bakal berangkat menuju ke tempat masing-masing. Jama'ana lahu syai'an minad darahim, kemudian Syekh Wahid teh patungan ngumpulkeun duit jang masihan bekal ka ieu mualaf teh. Kemudian setelah berkumpul sababaraha dirham, dipasihkeunlah ka ieu mualaf teh. Begitu dipasihkeun ka ieu mualaf, faqala, kemudian nyarios ieu mualaf teh, ma hadza, naon ieu teh? Qulna, saur Syekh Wahid sareng kawan-kawan, tasta'inu bihi ala nafsika. Ieu teh dirham supaya bisa ngabantu kanggo keperluan anjeun. Lumayanlah bisi keur meser-meser beas atawa keur meser naon we jang keperluan sadidinten anjeun.
Faqala kemudian nyarios ieu mu'allaf teh, dallaltumuni ala tariqi ma arakum salaktumuha. Aranjeun parantos nuduhkeun ka abdi kana jalan atawa nepi agama anu parantos ku aranjeun ditingalikeun ka abdi, sareng aranjeun anu parantos menempuh kana eta jalan agama. Ana kuntu a'budu ghairahu, baheula kaula pernah menyembah selain Allah, falam yudayyi'ni, maka Allah teu pernah nyia-nyiakeun ka abdi, teu pernah ngantep ka abdi. Afa yudayyi'nil ana ba'da ma araftuh, atuh piraku deui, piraku ayeuna setelah abdi mengenal ka Allah, piraku deui Allah rek ngantep ka abdi, piraku deui Allah moal nulungan ka abdi. Kaula mah teu kudu dibere duit ku araranjeun, jang bekal hirup kaula, cukup bae Allah anu memenuhi kebutuhan kaula, teu kudu dibantuan ku araranjeun. Kaula baheula keur nyembah pantung oge Allah ngabantuan ka kaula, atuh komo ayeuna kaula geus mengenal Allah, kaula geus memeluk Islam, piraku deui Allah rek ngantep ka kaula. Aduh, ieu keyakinan pan hese diberikan ku urang. Geus tawakalna luar biasa ieu. Urang mah nyekel duit 1 juta masih kena ngegebrek awak depan. Cinta mahi jang sabulanan, cinta mahi jang isukan. Ya Allah, ya Rabbi. Tawakalna urang mah can nepi ka dinya. Urang mah tawakalna karak tawakal kana duit, can bisa tawakal ka Allah. Lamun nempo duit tabungan geus cukup 5 tahunan ka karak urang jongjon hirup tawakal teh ngaranna. Jadi lain tawakal ka Allah urang mah. Kana duit tawakal. Naudzubillah min dzalik. Ya Allah, ya Rabbi. Karasa loba pisan dosa teh di kieu-kieu mah ya Allah, ya Rabbi. Singkat cerita berpisahlah Syekh Wahid sareng mu'allaf teh menuju ka bumi masing-masing. Falamma kana ba'da salasati ayyamin, kemudian setelah 3 hari berpisah tepa pendak sareng ieu mu'allaf teh, qila li, aya sebuah kabar ka kaula nyaeta ka Syekh Wahid, innahu fin naj'i, bahwa mu'allaf teh dalam keadaan sakaratul maut. Setelah mendengar kabar eta, fajitu ilaihi, kemudian segera Syekh Wahid menemui mu'allaf teh anu keur teu damang parah sehingga dikatakan hampir mendekati ajalna. Begitu sampai bertemu ka bumina ieu mu'allaf teh, wa qultu lahu, kemudian Syekh Wahid nyarios ka eta mu'allaf, hal min hajatin, naha anjeun perlu sesuatu, bilih peryogi obat, atarepi hoyong ka emam bubur, atarepi naon kitu sok carioskeun ka abdi, bilih aya pamenta. Faqala, kemudian ieu mu'allaf teh nyarios, qada hawaijil ladzi akhrajani minal jazirati. Syekh Wahid, kaula mah teu butuh nanaon, teu hayang nanaon, sebab kebutuhan-kebutuhan abdi parantos terlaksana, parantos terkabul ku Zat anu parantos ngaluarkeun abdi di sebuah pulau, nyaeta Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, hebat amat ieu keimanan mu'allaf. Padahal can seminggu-minggu acan ya asup Islam nanti. Tapi semenjak masuk Islam selalu mengingat karena kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Saparantosna kitu wanimtu indahu, kemudian Syekh Wahid dia kulem we kasarean eta digigireun anu teu damang teh. Ketika Syekh Wahid kulem, faraaitu jariyatan fi raudatin hadra'a, kemudian ngimpen eta Syekh Wahid teh ningali seorang jariyah teh wanita anu muda anu cantik nuju aya di taman anu hejo. Wahia takulu,
sareng eta wanita anu muda anu cantik teh nyarios kieu ajilu bihi fi salamin hayo geura buru-burukeun eta jalmi teh supaya buru-buru asup ka Darussalam ka tempat anu pinuh ku kasalametan anu pinuh ku kasejahteraan faqad tala syauqi ilaihi sebab kaula ieu geus teu kuat nahan rindu nahan kangen ka eta mualaf teh. Masyaallah, hidupna dikangenin oleh bidadari. Aduh teh ngari urang dikangenin abah teu ku bidadarinya euy. Saparantosna Syekh Wahid ngimpi ningali kitu pas taiqadtu kemudian langsung ngorejat hudang ieu Syekh Wahid teh begitu ningali kanu teu damang teh wa qad mata ternyata ieu nu teu damang teh paratos wafat padaftuhu kemudian ieu mayit teh diurusan ku Syekh Wahid diibakan, disolatkeun, diboyahan dan lain sebagainya nepi ka dikuburkeunana. Setelah selesai Syekh Wahid nguburkeun ieu mayit, pulang deui ka rumahna. Ketika peuting wanintu tilkal lailata, reup we sare dina peutingna teh. Begitu sare paraituhu fil manami. Kaula ngimpi papanggih jeung mualaf anu anyar maot tadi beurang teh. Wa ala ra'sihi tajun dina impenan kaula eta mualaf nu anyar maot teh make mahkota wa baina yadayhil hurul aini sareng di hadapan eta mualaf teh terdapat bidadari-bidadari wa huwa yaqra'u sareng eta mualaf teh anu tos wafat teh dina impian kaula teh membacakan dua buah ayat nyaeta surat Ar-Ra'd ayat 23 dugi ka ayat 24 wal malaikatu yadkhuluna 'alaihim min kulli bab salamun 'alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad-dar. Masya Allah, etalah nasib baik menyembah patung anu berakhir dengan husnul khotimah. Tinggal urang kedah seueur ngadoa ka Allah, mudah-mudahan Allah memberikan pertolongan ka urang sadayana sehingga urang sadayana tiasa maot husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab.